Munnya syawani ngalawan dewek sok maju ke pagalangan. Jeleng-jeleng Sutar loncat ke tengah pakalangan. Si Odu jeung si Badil oge nuturkeun leumpang biasa we eueuh kasieun. Anu nonton ayeuna mah henteu diuk nangtung kabeh sabab hayang katingali. Aya oge anu naik kana tatangkalang sangkan ka ciri. Sutar pancu nangtung, si Odu jeung si Badil oge pancu nangtung. Dina kayaan kitu ilmu dasar silat anu kumaha otok diajarkeun bet nemongan. Aneh keur si Udu jeung si Badil mah. Keur kitu Sutar harita teh nyebut narajang ke si Uduy. Dua lengan Sutar bot-bot ngalakanna dada jeung ngepuh celina si Uduy. Si Uduy gulak-gilek nyingkan serang si Sutar. Hilang ke bos. Siap, suku katu Sutar nyabar kena bangetna si Uduy. Sakilatku si Uduy ditewak keap. Si Badil anu teh tadi cicing enak mah gerak. Sakilat nyapu suku kencana Sutar. Hiup berat. Kubrag bojor Sutar hari teh tendut kena tanah. Puguh we meli seul kena angen. Si Uduy henteu ngalesotkeun cekelanana. Dina sabadana badan Sutar rubuh kena tanah. Si Uduy langsung ngagusur suku katu Sutar murelingan eta pakalangan. Puguh we Sutar nyeri jeung wirang. Saat nama manehna teh kapercayaan paguruan silat tangan sakti. Bet ayeuna mah ngalaman wirang anu pohara bisa dielehkeun kungan dua geprakan. Kulantaran Sutar terus dibawa ku kurelingan ku si Uduy, puguh we tonggong nyeri paju sarowe. Si Uduy harita teh nakar kakuatanna. Sutar terus dibelangkeun ka babaturanana. Kalayang kerebut harita teh. Babaturanna Sutar buru-buru nulungan Sutar dicabakan dirampaan bisi tatu anu pohara. Tetela Sutar ripuh kacida. Jeleng-jeleng 5 urang babaturan Sutar harita teh loncat ngadeketan ka si Uduy. Melesat nyerang ngagunakeun 2 lengan jeung 2 sukuna. Si Uduy gulak-gilak nyingkan serangan lawana. Gila geblos. Hiu gedudes. Kalayang, si Uduy loncat terus najungan dada 5 urang baturan Sutar. Hiu jebrot jelebet cedak hiu gebrodas. Kalayang kedebut. Kalayang kubrag. 5 urang baturan Sutar teh rebuh nang karah bengkang. Puguh we wirang di kolong catang. Keur nonton surat eak-eakan rame pisan. Ulantaran rombongan ti paguron tangan sakti ele tarung pring we arin ditinggalkeun eta tempat. Si Uduy jeung si Badil mah dititah diuk ku si Subro penata acara. Duareuna kukek dariuk. Sakabeh anu nonton nyamperkeun terus mere duit dialungkeun kana tempat anu disadiakeun ku penata acara. Sanggas mere duit mah terus beralih ka imahna masing-masing. Puguh we si Uduy jeung si Badil teh seuri bungah sabab manehanana pasti bakal kebagian hasilna. Si Ubro terus ngitung eta duit tetela jumlahna teh gede pisan aya kena 5.000na. Ubro dina kitu nama henteu pelit jeung henteu rakus. Manehanna nyokot 1.500 sesana mah dibagikeun we ka si Uduy jeung si Badil. Pok harita teh si Ubro mimitian cumarita. Punten nami selera teh sajang. Mang masa kakara pendak ayeuna sedang ujang duaan teh. Abdi Uduy mang, sedang ieu Badil. Mohon abdi sanes urang dieu. Abdi mah ngalalana ka mana we inung suku. Resep ngaprak abdi mah mang. Oh gitu. Ras ayeuna ujang bade ka mana? Bade mangkat deui we melarian pengalaman mang. Nya mang mamung desa ngadoakeun we mudah-mudahan ujang duaan salamet. Kan kadejang si Sutar jeung baladna anu ku ujang geus dielehkeun pasti bakal niangan ujang, pasti bakal balas dendam. Nyakeun we mang, moal naon da? Hiu adil, urang indit deui. Nya sabada kitu mah duareuna indit teuing ninggalkeun eta tempat. Karasa ku si Uduy jeung si Badil aya perubahan dina dirina. Bet aneh jadi bisa kana silat. Dina ngomong oge adab. Sejeruning lempang pok si Badil harita teh cumarita. Kemana orang teh doe? Hari mana? Kependak dengan wano janu geus dia. Mana bawa? Ya pokoknya udah guru satu. Eta manu dewek, tinggal tu mana-mana ngan doe.
siapa cepat dia yang dapat, Dil. Dua dana lempang kegancangan sangkan teh tepi keru tuju. Dina wanci sarepna si Odo jeung si Badil tepi weh kana batas kampung. Tetela kaum dango eta lembur teh lembur maniis. Sup dua dana asup ka eta lembur. Kulantaran bakal kepentingan si Udoy neangan warung tetelah henteu hese. Dua dana gukik dariuk dina bangku panjang. Anu boga warung sumeah tur dareh deh awewe ngora keneh anu katelah tarsi pok cumarita. Punten Acang, bade tuang atanapi bade ngopi. Udoy langsung nempas. Uang atuh Bi, uang. Mohon. Sok mangga kalebet sok. Kin ku bibi disiapkeun tuangeunanya. Dua nana terus asup ke jero warung kabeneran eueuh sasaha. Sanggeus disadiakeun dahareunana ku si bibi warung, calebak kue dahar meuni ponyokna karana anda puguh lapar. Sabarana beres dahar si Udoy mayar. Das, si Udoy ayeuna mah bet bisa ngarti kana jumlah duit. Biasana mah teu ngarti sabab aya patula patali jeung perhitungan. Sok lieur cenah mun ngitung duit teh. Tapi harita mah dibere ilham dirina ngarti kana ngitung. Si Badil oge ayeuna mah ngartieun. Punten Bi, abdi teh kawengian menawi aya tempat kangge abdi duaan. Iya suku abdi dibayar. Aya Jang, bere mane nyare mah di bumi bibi oge kosong. Bitarsi merenahkeun si Udo jeung si Badil ka imahan anu kosong. Sok senajan kosong tetap bersih dah sok dibersihan unggal poe. Eta imah teh ditinggal salakina. Salakina Bitarsi maot 3 bulan ka tukang alatan beunang ku virus corona. Si Udo jeung si Badil kacida bungahna langsung we sare menit tibra na keranan. Si Badil jeung si Udo sarena teh ciga anu teu lilir-lilir sabab kacida capena. Lempang ti isuk nepi ka sore ungguh capek pisan. Ocapkeun dina wanci isuk-isuk, sora manuk harita teh cing carwit dina tatangkalan, kekelebaran jeung para baturna, sora hayam cing kalawong kongkorongok, sora embe domba cing bedele mata kelar jeung mata kuaas. Pohon poe subira ti belah wetan nyaangan buana panca tengah anu endah. Si Badil ngulisik hudang terus lempang ka tengah imah. Pangajiana can kumpul kabeh sabab sarena ti berateuing. Nya lila mah ingetan si Badil teh panceg. Kasampak di tengah imah tos aya katuangan, sangus beboko, denganana pelem lauk, jengkol, peuteuy, sambal terasi mendok, sacuet gede, ogo we mata kabita. Meme dahar si Badil teh ngageingkeun heula si Udoy, tetela si Udoy ngan ngulisik hungkul, diajak dahar teh hese hudangna. Ya kulantaran si Udoy hese hudangna calabak we si Badil dahar meuni ponyokna keranan. Si Badil ngagehan keur si Udoy bisi ngambek cenah mun teu diagehan teh. Sabaran dahar suruput kana cayan teh manis puguh we ngeunah kacida. Eureuleuh terab. Sabarana dahar si Badil mandi kabeneran tampian teh pipireun imah teu puguh we pungah pisan henteu kudu hese capek kawahangan. Kebrus mandi Cikebung sanggeus mandi sup ka imah deui. Kasampak si Udoy keur cacamuilan we dahar ponyona keranan. Sangus seeplok emas menang meulem teledis. Sambal anu masih keneh loba teh seep ku si Udoy mah. Reuleuh terab. Sabaran dahar si Udoy oge terus mandi. Sanggeus tarapi kabehanana pok si Badil cumarita barejeng leungeunna ngakulop sangkan rapi. Doy, urang ayeuna dek ka mana? Dek maluruh wanoja anu geulis teh teu kumaha? Ya kitu ya ayeuna mah, urang liar neangan wanoja geulis teh Adil. Cek si Udoy barejeng nyabutan bola kelekna. Kela Doy, orang ari kieu mah bakal jadi saingan. Maneh hayang ka eta wanoja geulis rupa,
kuring oge sarua hayang ngapi milik eta waroja. Nyari kudu da kitu mah teu naon sayangan oge. Ngan kudu sportif ulah curang. Jadilah mun kitu mah siap lah. Jung si Uduy harita teh nangtung. Ayo, orang ke warung. Orang tanyakan ke si bibi. Pasti si bibi mah bakal apalin. Duarana keluar ti imah terus lempang muruk ke warung. Di warung hari teh aya hiji lalaki tetela si Apai keur ngopi jeung ngadahar bala-bala. Apai rengkuh ka si Badel yang si Uduy tandana ngahormat ka tamu. Apai apal sapa geus dibajaan ku Bitarsi. Pok hari teh Apai cemarita. Bade kamarana Kang Duandi menawi sareng manawi abdi tiasa ngabantosan. Kituna teh Apai nyerenge. Ditanya kitu ku Apai pok hari teh si Uduy cemarita. Abdi duaan teh dipuguan dituju Kang. Jawe lontang lantung melarian luang sareng pengalaman. Tapi akang teh saha? Uduy hari teh mancarung ka Apai solongkrong ngajak sasalaman bare jeung ngenalkeun dirina jeung si Badil. Nami abdi Apai hatur nuhun Kang Uduy sareng Kang Badil parantos rurumpaeun sindang di lembur. Apunten dikantung linggih heula nya abdi mah gaduh pidameleun ite. Oh, mun, mangga. Leos Apai ninggalkeun warung Bitarsi. Kulantaran Apai geus indit tinggalkeun warung Bitarsi, pokari teh Uduy cumarita berjeng mancerung ka Bitarsi. Tapi kopi di dieu seueur waroja anu geus tapi. Bitarsi sajeroning ngegorengan bala-bala teh pokari teh cumarita. Nya seueur atuh Jang, bibi oge geulis da. Aya seueur Jang seueur. Aya Neng Gina, Neng Amel, Neng Engkah, sareng anu sejen-sejen Jang. Aya anu geulis pisan tapi anu bagaikan bidadari. Geulis kacida endah ka bina-bina. Saweningan bibi mah. Aya. Ngan di lemur sejen. Aya nanti di lemur cemah par. Ngantos kaduhan kabogoh Jang. Upami tiasa mah ulah diganggu pamali. Hari can nikah mah teu naon bi. Masih kena bebas. Saha namina teh bi? Mun teu lepat mah si Denok cenah namina teh. Geulis pisan eta teh Jang. Oh gitu, nuhun bi. Parantos pasian informasi. Janten sabarahan bi, inap sareng tuang ngau tadi. Ayeuna piduan bade angkat doyo. Mun ka dieu doyo ulah disasahanya binya. Moal bali sasaha Jang. Cekap 500-an oge Jang. Cereng si Uduy hari teh mayar. Nya sanggeus kitu mah duanana indit tinggalkeun warung Bitarsi. Kulantaran lempang nagancang Uduy jeung si Badil serog kana batas kampung Manis jeung Cimahpar. Sup asup ka kampung Cimahpar gedig lempang gagancangan. Sajeroning lempang loba jalma anu nareuteup ka si Uduy jeung si Badil. Hari-hari we. Nya kulantaran teu apal imana si Denok teh anu manana si Uduy rag hari teh eureun terus luak liuk neangan budak leutik. Kebenaran aya budak leutik keur main kaleci. Uduy hari teh buru-buru nyamperkeun pok hari teh cumarita. Punten Jang, terang bumina si Denok teu. Eta budak teh unggek terus nuduhkeun imana si Denok. Gitu anu kitu nu kieu cenah. Nya kulantaran penjelasan eta budak teh kaharti si Uduy jeung si Badil lempang deui muru ka imahna si Denok. Teu musila si Uduy jeung si Badil teh tepi weh ka imah anu dituduhkeun ku budak anu tadi. Kasampak harita teh aya wanoja anu geus rupa nuju sasapu. Ugu we si Uduy jeung si Badil meuni molotot teug we eta wanoja teh pasti si Denok anu kumaranehanana teh teangan. Eta wanoja teh ningali aya dua lalaki nangtung barjeng mancorong ka manehanana, buru-buru ngadeukeutan barejeng pok cumarita. Punten bade ka saha Kang? Bade ka abdi atuh nepi bade ka pun bapa? Si Uduy jeung si Badil teh buru-buru ngajawab neuteup we terus. Nya sanggeus ralila mah pok si Uduy cumarita. Mohon bade ka Nyai. Rupi Nyai teh si Denok sanes. Mohon abdi Denok.
Mangga kalebet Kang. Si Denok terus ngajakan si Udu jeung si Badil ke jero imah. Di jero imah harita teh aya Hanifah Jenal sareng Masaro. Si Udu jeung si Badil gokek caralik dina kursi ditepas. Gek si Denok oge calik di payuneun si Udu jeung si Badil. Keur kitu torojol Jenal gek calik dikikireun si Denok. Ok harita teh si Denok cumarita deui. Rupi Akang teh saha sareng urang mana margi abdi mah nembe ningali Akang duaan. Si Badil harita teh geus calawak dek carita. Dipiheulaan harita teh ku si Uduy. Nepangkeun abdi Uduy sareng ieu Badil. Abdi memang sanes urang dieu. Abdi duaan teh tebih pisan. Maksad ka dieu teh abdi duaan mika cinta kaneng Denok. Si Denok sareng Jenal silih teuteup sabab aneh kacida aya jalma kakara panggih harita langsung nyarita bogo. Hatur nuhun engkang duaan parantos mikaresep ka jisim abdi. Namun ngapunten Kang, abdi mah parantos gaduh papacangan. Intina nama abdi moal sulaya janji ka pamaget anu mika cinta ka abdi, sareng abdi oge mika cinta ka eta pamaget. Si Udu jeung si Badil dikitupkeun ku si Denok teh puguh we barebe-bereum era kacida sabab si Denok langsung nolak kana cinta maranihanana. Sok sanaos kitu panginten masih kene seueur manoja anu geulis sapertos abdi. Beli engkang bade mah aya rencangan abdi. Jenal anu tita tadi ngabandungan pok harita teh cumarita. Jang Uduy oge jang Badil. Hapunten anu kasuhun henteu ngirangan kana rasa hormat bapa sareng rasanya bapa ka ujang duaan. Da kumaha panginten pun anak teh parantos gaduh pameget anu nyangkirok dina manana. Hapunten jang. Ujang duaan moali sasaha ku bapa. Bade iraha ujang ameng ka dieu ku bapa pasti bakal ditampi. Panto bumi bapa selalu terbuka kenge ujang duaan. Si Udu jeung si Badil tungkul hancelu anu kacida. Di kamari anu teangan teh si Denok ari harita tetela embungeun. Palebah dieu si Udu jeung si Badil can ngarti jeung can bisa we kumaha carana sangkan bisa deket jeung wanoja. Nya kabuktian atuh da kakara panggih langsung nyatakeun cinta atuh bogo we. Saha jalmana oge da mau langsung ditarima, mikir dua kali batur oge. Euleuh. Waktosna kop dangu, insyaallah dinten enjing urang teraskeun dina bagian anu ka-15 na. Sumangga berjengkatun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.